Wilujeng siang pemirsa. Berita paling enggal di Jalan Bumi Indah, di mana budak berinisial RA menjadi korban disangka penculikan. Kejadian ieu nambahan kahariwang urang ngeunaan keselamatan barudak di lingkungan sekitaran. Korban anu umurna 13 tahun disangka diculik ku dua lalaki di jam 11 lebih waktu Indonesia Barat Minggu 14 September 2025. Menurutkeun saksi mata, harita mangsale lompang ti imam baturna menuju ka imaha, tuluy didekatkan kedua lalaki di dua sisina. Saterusna, salah seorang pelaku berinisial IN ngunci sakabeh gerakan korban cara nahan awak korban. Satu pelaku sejem berinisial FR nembak video kondisi jeung abuse. Ieu kejadian anu katinggali tina rekaman CCTV. Aya saurang saksi anu nyaksian kejadian kasebut. Aya budakeun lempang sorangan. Tuluy aya dua lalaki ngadadak nyamperkeun jeung mau budak eta. Kami sareng keluarga korban yang eta Bu Nisa. Ya, kumaha saur anjeun saatos serangan budak anjeun diculik? Di luas pisan, sedih sareng harila. Mau lihat? Asa sakilas mungkinna, anu teu perlu dibayangkeun karena anjeun sakuatu urang. Naon anu anjeun ngarapkeun ayeuna? Kuring ngan hayang anak kuring balik kalawan salamat. Enggak saha wae mangkuat kalau nyawa manehna aya, urang laporkeun ka polisi. Naon anu pesen anjeun pikeun para penculik? Punten melangkan anak api, anak kene, dapur lagi keluarganya, kurang mohonkan.